Cih, kunaon atuh ieu lempangna mundur-mundur kitu? Kalau ngadupak urang deui kunaon sih? Jih, ieu saha? Ieu saha tukasan urang? Nah, kalau nanyakeun ieu saha? Nya teu wau ieu ka urang ieu, Mak. Ah, bos areta. Bos ieu tulungan urang. Nah, kunaon atuh, Mak? Iya, mah teh tos main akrobat. Jadi dipalitek cangkeng, jadi lompat teh bisa nyanghaleup ka ditu, jadi mundur, bos. Tulungan. Aing mah aya wae atuh, Mak. Kalau lempangna mundur kitu, kumaha atuh ieu? Teuing pugu bos, ieu mah lompatna jadi mundur. Ya, Mak, di urang aya solusina hayang cager mah, Mak. Gigina asupkeun kana hiji ulah dina atret, jadi lamun misalnya asup kana gigi hiji mah, lempangna ka hareup, Mak. Moal mundur. Ih, begitu mah lain mere solusi kehen. Orang beuki ngalene ka aing. Lah hayang kumaha aja aing. Ya, sok, ya. Sok. Sok ka dia ka wani mah. Urang nage di dieu, nah kalah mundur atuh Ya udah kan sia bos areta. Lamun aing geus normal, lompatna ku aing mah direnos ya.